Tinung itu. Alasan. Pan aja dina si siniran ge. Naon tah? Paribasa nganyam sama neuk tekan parimotongan. Paribasa sono kabudak puguh butuh pupuk. Ayo. Ulah kadinya ena mah euy sok digiring teh para rubuh berita teh. Ajarkeun ciga nu heueuh. Cika acak ninggang batu, laun-laun jadi lego. Aya cak-cak dina huntu, laun-laun ku sia dilebok. Ipit iyang dawang dangset, leuwi leutik liang gede. Ah tunggu dulu eta mah. Kami toha amak. Coba. Aeh aeh kabanjaran. Hey. Mubui belut dina kuha. Paeh ke teman asaran. Mun geus nampiling mitoha. Culango. 10 jeung 15. Hey. Jumlah jadi salawe. Teboga sulut, teboga beak. Pamajikan ngajak kalempe. Nakia kodanya. Kekeki. Pan aya sisiniran mah murah kanti eh kabeh. Lebih mana pikiranana lain kan? Itu Mang Ojo jeung Mang Ucu rek meuli arloji eje nu ngejoh henteu dibaju susuna digenyol eme. Bener ya? Dina seni sisiniran mah atuh dina seninya. Aya deui le. Aya. Salawe jadi salikur meuli belut di talian hey. Salah asup ka nu ujug cabut aya naonna dicabut aya tai